Heueuh, apan biasa masuk mulai teh kitu nya. Alah siasa nu batu ginjal. Mang Aep, euleuh euleuh. Daun binahong bi, daun binahong. Daun binahong dikulup sakedeung 5 menit langsung inum. Heeh, teu kudu dicampuran naon deui. Terus kan eta si Neng karek abus SMP, bisi bau keleknya, bisi sieun bau kelek dengan pacar Cina. Ah, piraku. Lain koko Cino lain, aya daun pacar Cina eta mah alusnya neangan we terus bari mandi digosok-gosok anu kelek anu saawak-awak, insya Allah terbebas dari segala bau. Heeh, sok we coba. Bejakeun ka Pak Darwis, asam urat mah teu kudu meulian we obat ka Singapura kitu. Aya make daun kumis ucing. Tuh di tonggoh aya di imah Bu Ipa, sok bisa hayang mah ku abi diantar ka ditu. Eta mah sakali ge tokcer. Kemudian ke Singapura mah emang mahal atuh. Bibi bisi hayang banget mulus mah unggal peuting make letah buaya plus jeruk nipis. Beuh, eta mah langsung rarai teh kos Luna Maya. Cobaan weh. Tapi letah buayana kudu nu anyar keneh nu rada lembek kitu. Kadenya letah buaya lain diletah ku buaya darat.